Abu Bakar Siddiq nguningakeun 5 perkara. Al-dhulumatu khamsun was-siraju laha khamsun was-suruju lahu laha khamsun. Aya 5 popoek jeung aya anu bisa nyaanganana. Non 5 popoek teh hiji hubbud dunya, cinta kana dunya eta teh dulmah popoek. Nu bisa nyaanganana nyaeta wasiraju laha taqwa, taqwa ka Allah. Wadammu dulmatun, 2 saosina Abu Bakar ari doraka teh dosa teh eta teh popoek. Wasiraju lahu at-taubah, nu bisa nyaangan kana eta popoekna dosa at-taubah, tobat. Wal qabru dulmah, kuburan teh poek, nu bisa nyaangan naon. Wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal akhiratu dulmah, ari akhirat teh poek. Wasiraju laha ala amalus sholih, nu bisa nyaanganana nyaeta amal soleh. Wasiratu dulmah, sirat cukang eta teh poek, nu bisa nyaanganana